nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu cekap mitennya tos we lah da urang mah sanes kiai sanes ajengan keun bae gitu waktosna sinareng abdi teh aya nu bari didugikeun atanapi bade disampaikeun gitu nya. Mugi ku ibu-ibu sareng murang kali tiasa ditampi ulah ditinggal karena nominalna teh nya ageng alit ah sagede kieu geuning gitu nya riweuh teh geuning nya. Da ieu mah abdi amanat ti raka abdi anu rada sakedik panjang lebarna. Abdi teh gaduh raka di Malaysia, di Malaysia teh. Itu tong ditinggal ageng alitna ya ka emak gitu nya. Itu tapi bebasnya da ieu ka emak gitu. Ieu mohon gitu nya. Mohon sami mohon ya ieu nengnya perwakilan. Da ieu maaf. Mohon ieu Ujang, ieu Ujang deui wakilna, ieu Dede, ya anak, tah ieu tuh udah pas-pasannya. Alhamdulillah nya atasnya. Itu.